Tafsir Jalalain surat Ali Imran ayat 51 54. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم معنانا إلى آخره والله أعلم معنانا إلى آخره والله أعلم قال تعالى قال تعالى مدعوه قستي الله تعالى مدعوه قستي الله تعالى قال تعالى مدعوه قستي الله تعالى ومكروا ومكروا جنغ مكر مرانهنا كفر بني إسرائيل ngamakar maranehna kafir Bani Israel wa makaru jeung ngamakar maranehna kafir Bani Israel ai kufaru Bani Israel ai kufaru Bani Israel geusna jalma-jalma kafir Bani Israel geusna jalma-jalma kafir Bani Israel ai kufaru Bani Israel geusna jalma-jalma kafir Bani Israel bi Isa idwakalu karena geus nugaskeun maranehna kufar Bani Israel idwakalu karena geus nugaskeun maranehna kufar Bani Israel bihi ka Nabi Isa man kajalma yaqtuluhu rekmaihan eta jalma ka Nabi Isa Man kajalma yaqtuluhu anu rek maihan eta jalma ka Nabi Isa yaqtuluhu anu rek maihan eta jalma ka Nabi Isa ghilatan halna ngabongohan wa makara sareng parantos ngabales makar wa makara saha Allahu Gusti Allah Ta'ala saha Allahu Gusti Allah Ta'ala bihim kamaranehna kafir-kafir Bani Israel bihim kamaranehna kafir-kafir Bani Israel bi an alqa surahna kunibakeun Gusti Allah bi an alqa surahna kunibakeun Gusti Allah Shibha Isa Kana nyarupa anana Nabi Isa Shibha Isa Alaman Kajalma Qasada Anu ngamaksud eta jalma Qatlahu Kana ngabunuh ka Nabi Isa Qatlahu kana ngabunuh ka Nabi Isa Faqataluhu maka ngabunuh maranehna kafir-kafir Bani Israel ka eta jalma warafa'a sareng ngangkat Gusti Allah Isa ka Nabi Isa ila samai ka langit wallahu ari Gusti Allah khairul makirina eta anu pangsaena tisa pirang-pirang anu makar khairul makirina eta anu pangsaena tisa pirang-pirang anu makar a'lamuhum tegasna anu panguningan nati maranehna makirin bihi
bihi kana etamma bihi kana etamma udzukur udzukur ceritakeun ku anjeun ceritakeun ku anjeun udzukur ceritakeun ku anjeun idh qala nalika ngadawuh idh qala nalika ngadawuh saha Allahu gusti Allah saha Allahu gusti Allah dauhanana ya Isa hey Isa hey Isa dauhanana ya Isa hey Isa inni sanyanyana kami Allah sanyanyana kami Allah inni sanyanyana kami Allah mutawaffika mutawaffika eta anu ngamaotkeun ka anjeun eta anu ngamaotkeun ka anjeun mutawaffika eta anu ngamaotkeun ka anjeun qabiduka qabiduka tegasna anu nyabut ka anjeun tegasna anu nyabut ka anjeun qabiduka tegasna anu nyabut ka anjeun qabiduka qabiduka anu nyabut kana nyawa anjeun anu nyabut kana nyawa anjeun qabiduka anu nyabut kana nyawa anjeun wa rafi'uka jeung anu ngangkat ka anjeun wa rafi'uka jeung anu ngangkat ka anjeun ilayya ilayya ka kami Allah ilayya ka kami Allah minad dunya ti dunya minad dunya ti dunya min ghairi mautin ghairi mautin bari henteu maot min ghairi mautin bari henteu maot wa mutahhiruka jeung anu ngabersihkeun ka anjeun wa mutahhiruka jeung anu ngabersihkeun ka anjeun mubaiduka tegasna ngajauhkeun ka anjeun tegasna anu ngajauhkeun ka anjeun tegasna anu ngajauhkeun ka anjeun mubaiduka tegasna anu ngajauhkeun ka anjeun minal ladzina alladzina tijalma-jalma anu minal ladzina tijalma-jalma anu kafaru kufur maranehna alladzina kufur maranehna alladzina kafaru kufur maranehna alladzina waja'ilul ladzina jeung anu ngajadikeun ka jalma-jalma anu jeung anu ngajadikeun ka jalma-jalma anu waja'ilul ladzina jeung anu ngajadikeun ka jalma-jalma anu ittaba'uka anu nuturkeun maranehna ka anjeun anu nuturkeun maranehna ka anjeun ittaba'uka anu nuturkeun maranehna ka anjeun saddaku tegasna anu ngabenerkeun maranehna alladzina tegasna anu ngabenerkeun maranehna alladzina saddaku tegasna anu ngabenerkeun maranehna alladzina binubuwatika kana pangkat kanabian anjeun binubuwatika kana pangkat kenabian anjeun minal muslimina ti jalma-jalma muslim minal muslimina wan nasara jeung kaum nasrani wan nasara jeung kaum nasrani fauqal ladzina diluhureun sapirang-pirang jalma anu fauqal ladzina diluhureun sapirang-pirang jalma anu kafaru geus kufur maranehna alladzina bika ka anjeun wahum Jeung ari maranehna alladzina kafaru wahum al-yahudu eta kaum yahudi al-yahudu yu'lunahum ngalindih maranehna jalma-jalma anu nuturkeun yu'lunahum ngalindih maranehna jalma-jalma anu nuturkeun ka maranehna jalma-jalma anu kafir bil hujjati ku dalil wasaifi jeung ku pedang wasaifi jeung ku pedang ila yaumil kiamati nepi kana poe kiamat
kiamat ila yaumil kiamat tina fi kana poe kiamat summa ilayya tuluy eta tetep ka kami tuluy eta tetep ka kami summa ilayya tuluy eta tetep ka kami marji'ukum ari pangbalikan marane marji'ukum ari pangbalikan marane fa ahkumu Maka bakal ngahukuman kami Allah fa'ahkumu maka bakal ngahukuman kami Allah Bainakum antara marane Fima Ngenaan perkara Fima ngenaan perkara Kungtum Ges aya marane Kungtum ges aya marane Anu ges aya marane Kungtum anu ges aya marane Fihi dina etamma Takhtalifuna Eta beda-beda marane Takhtalifuna Min amriddini Tina urusan agama Min amriddini Fa'ammal ladhina Maka anapun ari jalma-jalma anu Fa'ammal ladhina Kafaru Geskufur maranehna alladhina Kafaru geskufur maranehna alladhina Fa'u'adzibuhum Eta maka bakal nyiksa kami Allah kamaranehna kafirun Eta maka bakal nyiksa kami Allah kamaranehna alladzina kafaru Fa'u'adzibuhum Azaban kalawan siksaan Syadidan anu antek Fid dunya Bil qatli Ku dibunuh bil qatli Wasabi Jeng ku diboyong Wasabi Jeng ku diboyong Wal jizyati Jeng ku mayar upeti Wal jizyati Wal akhirati Jeng di akhirat Wal akhirati Bin nari ku naraka Bin nari ku naraka Wa malahum Yang hentu eta tetepikeun maranehna alladzina kafaru Wa malahum Min nasirina Ari pirang-pirang anu nulungan Mani'ina Tegasna pirang-pirang anu ngahalangan Mani'ina Minhu tina eta siksaan Wa ammal ladina Yang anapun ari sapirang-pirang jalma anu Wa ammal ladina Amanu Gus iman maranehna alladina Amanu gus iman maranehna alladina Wa amilu Jeung migawe maranehna alladina Wa amilu jeung migawe maranehna alladina As-salihati Kana pirang-pirang amal soleh As-salihati Fayuwafihim Eta maka bakal nyumponan Gusti Allah Ta'ala kamaranehna Eta maka bakal nyumponan Gusti Allah kamaranehna alladina Bilya'i Macana kalawan make iya Bilya'i macana kalawan make iya Wan nuni Yang make nun Wan nuni jeung make nun Ujurahum Kana pirang-pirang ganjaran maranehna alladina Ujurahum kana pirang-pirang ganjaran maranehna alladina
alladzina wallahu ari gusti Allah ari gusti Allah wallahu ari gusti Allah la yuhibbu eta henteu mikaresep mantenna gusti Allah la yuhibbu eta henteu mikaresep mantenna gusti Allah adzalimina adzalimina kapirang-pirang anu zalim kapirang-pirang anu zalim adzalimina kapirang-pirang anu zalim ayu akibuhum tegasna bakal nyiksa gusti Allah kamaran hina zalimin tegasna bakal nyiksa gusti Allah kamaran hina zalimin ayu akibuhum tegasna bakal nyiksa gusti Allah kamaran hina zalimin.